KPUD Cianjur ngokolakeun penghitungan ulang surat suara hasil Pileg 2024 di opat TPS anu di Erong Nyalimpang. Eta ketak teh disorang dumasar kana hasil putusan sidang sengketa Pileg di Mahkamah Konstitusi sawatara waktu katomperna. Riana opat TPS nyata TPS 12, 13, 14, 15 di Desa Menteng Sari Kecamatan Cikalong Kulon, Cianjur, Jawa Barat dilakonan dari penghitungan ulang surat suara. Di isuk mula tepi kapas susore poe Kemis, eta halte dilakonan setutas aya putusan sidang sengketa Pileg 2024 di gedung Mahkamah Konstitusi sawatara waktu katukang anu diajukeun ke pemohon lantaran aya kecurangan ngitungan suara. Ketak ngitung ulang surat suara teh dilakonan di gedung KPU Cianjur turta ngaupkeun Komisioner KPUD Cianjur serta disaksian ku sejumlah wakil saksi ti saban caleg jeung parpol peserta pemilu. Komisioner KPU Jabar nembrakeun prak-prakan ngitungan di surat suara hasil Pileg 2024 di sejumlah TPS anu dilakonan kalawan mareng di kabupaten kota nyata di Cianjur jeung Cirebon tanggal 27 Juni 2024. Di Provinsi Jabar kabupaten yang melaksanakan putusan konstitusi. Karena 15 hari setelah Bandung TV.